Assalamualaikum, sampurasun para mitra kaum dangu setia dongeng Sunda Mang Anggang anu dipikaheman. Mangga mitra, minangka ngarojong padaran dongengna turunkeun egona nya mitra, ku cara ngahampangkeun ramona kangge ngalaik tiap episode nanya mitra. Anu teu acan subscribe, mangga di subscribe. Anu teu acan komentar, tong era-era, mangga komentar. Kitu we panada ti Mang Anggang mah. Mugia urang sadayana teras riung mung pulung ngajalin silaturahmi dina ngagegelan padaran dongeng enteng pangbeberah manah ti Mang Anggang. Kumaha cenah ngagegelanana Mang? Ah, gampil. Kantun dilaik sareng dikomentaran. Dilaik sareng dikomentaran dina tiap episodna. Kitu mitra, gratis. Mangga mitra, supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang bandungan bae dongengna. Wilujeng ngadangukeun. Di tutugan Gunung Giriawas aya hiji lembur. Lembur leutik sarta nenggang henteu gegeg ngan opat lima imah. Boh imah boh pakaranganana bersih sarta raresik. Eta lembur katelahna lembur kandang wesi. Imah anu sajolan ti jalan potonganana garduh ngumpuk lain panggung make kolong saperti nulian. Anu bogana lain pituin urang dinya, tapi nu bubuara geus lila. Di buruan eta imah, rajeg lima genep pangelatan manuk titian laluhur. Tihangna gombong salenjer-salenjer, dina lebah saung kurungna make papaes nanagaan di alus-alus make dicet sagala. Ditepas imah tea ogeran tuy kurung titiran, aya anu dicet beureum, aya anu diermas, aya anu dirarawisan sarta digantungan tiiran-tiiran mute endah pisan. Manukna aya puluhna baleger, meh unggal isuk waktu haneut poyan anu bogana sok andekak dina babalean di buruan. Manidang dak dengdek bae ngadirengekeun manuk anu keur ngarelak disarada patembalan bari ngagigirkeun cikopi lekoh ngebul ngelepus bari jeung udud. Tampolana mun si pacar keur ngelak mah lat poho kana ngenyot udud da eta cenah lebar sieun kaliwat dina lebah leng ketekungna. Bujang-bujang na oge sok nyalampeurkeun marilu nanggap sora manuk anu keur ngelak. Ngayunkeun karesep dunungan da ngalarti mah henteu. Unggal Jumah kaliwon najan aya gawe baku anu perlu oge bujang nu namina bangsa mah teu kungsi nyabak pagawean sejen. Da kapeto kana ngamandian manuk. Sabab ngan ki bangsa anu tabah kana ngurus lilinggeran titiran mah. Aya deui pangabogoh eta jalma teh kana kuda. Manehna bogaun kuda jalu bulu daragem. Gedoganana henteu jauh ti imahna. Beulah katuhu nyang hareup ngidul. Kacida dipikanya ahna kawantu kuda sinatria pinayungan. Bejana mah demi nu ngurus eta kuda aya nu ngabaku nya eta bujangna budak ora anu siga kolot pangawakanana cengkrang namina boncel.
mitra kaum dangu dina hiji poe wanci pasosore saenggeus si boncel neundeun sundung karek pisan datang tas ngarit ujug-ujug haok bae dicarekan ku dununganana sarta teu antaparah deui krawak ceulina digoengkeun tuluy dikusrukeun ka jero gedogan. Tenjo ku sia eta, naha eta karapen ngabayak diantep bae. Naha eta nu nguyumbang teh dibersihan, ngadul sia. Henteu tulah ten kana ingon-ingon teh. Kumaha lamun eta kuda gering? Rek dikumahakeun ku sia. Tara apik tara ngagugukan apa patah dunungan. Ampun, ampun juragan, teh acan bae nun juragan, kapan abdi teh? Namedong kapisan mentas ngarit. Ah, ngalawan sia kadunungan teh. Kalah ka hakanan bae ari gawe goreng. Sia moal dibere nyatu ku aing. Unggal sore unggal isuk oge sok disapuan ku abdi nun. Ayeuna oge bade dibersihan, tong make nyaraikan atuh. Hay, sia melidnya. Ngahaja bae sina bala ngarah kuda aing paehnya ambe sia henteu ngarit kitu budak ngadul sia bari ngomong kitu na teh kan cekok bae najong kana bobokong si boncel atuh si boncel nepi ka tito ti jolongjong meh dikusruk kana tataban poe eta boncel henteu meunang timbel atuh ngongkrong teu barang dahar nepi ka isukna deui diparak jeung disiksa kitu teh kudununganana teu sirikna unggal poe mitra tapi lain kulantaran goreng pagawean ieu mah kusabab bengisna nu jadi dunungan bae pedah tadina aya pasendatan jeung bapakna alatan hutang. Isukna panon poe moncorong manduk-manduk recet di sarada cai ibun masih gerendang na tungtung daun dina kayaan kitu kasuk berang naker si boncel karak indit manggul sundung rek ngarit karema kulantaran beteung kosong tacan kararaban kadaharan manehna ngerasa nahnai nanjak kapasir teh barang datang kamu munggang gek diuk hadapeun tangkal waru rereheula pikirna ngerik taya hinggana ras inget kana kamalaratan kolotna katambah ari boga dunungan ku teu aya pisan tinimbangan tuluy si boncel ngagelehe kana canir sirahna diganjal ku leungeuna ngararesakeun beuteung rocop mimiti nama panona mencerong bae ka langit nenjok mega nuting arudat bodas tapi tekar karasaeun deui reup bae manehna kasarehan teuing sabaraha jam lilana inget-inget soteh pedah reuwas katinggangan cihujan patingkar celak kana tarangna korejat manehna hudang kop arit kop sundung rek ngarit bari gasak gisik culang cileung bakating kureuwas tapi teu bisa kumaha dari bereg teh hujan saperti meunang nyicikeun ti langit teh sanyana manehna ngiuhan nahandapeun waru teh tapi ku sabab hujan sagitu ngagebretna pakeanana meuni rancucut manehna mucicit tiriseun ret nenjo panon poe geus rek surup harita geus reureupan ras inget kana jukut keur parab kuda tacan meunang sakeupeul-keupeul acan ari awak ngadegdeg kabulusan bararaal bawaning ku tiris beroraah bisa ngulangkeun arit katambah-tambah hujan taya pisan raatna si boncel kacida sieuneun ku dununganana upama balik teh tangtu pasti bakal disiksa
tina ingetan moal salah deui tangtu bakal digebugan ku popongkol saperti bareto mun kanyahoan kudunungan lengoh teh kusabab sieun dipergasa kudununganana ku si boncel henteu dipikir deui harita keneh gilig pikir rek minggat saparan-paran. Silin Mama Sutra Kang Prabu Anwar Diogo Esilin Allah Nadawi di Mahasuci Salajeng Nak Yaya Nada Jembaran Kurang Geningan Apa Nalalang Bolang Dua Diogo Esilin Mama Nalalang geus harieum beungeut teh nek kerekeneh bae manehna nanjak dina jalan satapak anu arula arile. Jalan satapak dipapaes ku rarambuleuweung kaya ningka sok manjah jeung daun tepus. Sakapeung mabal totorobosan kana sela-sela dapuran kaso. Ingetanana kop maung kop badak henteu ngingetkeun kacape, henteu ngingetkeun kasieun. Suku kacugakan ku cucuk-cucuk oge henteu dirasa tina hayang geura jauh. Inggis aya nu nyusul atuh leumpangna oge sering curung cungas cingeus. Rarasaanna mah asa jol bae dununganana. Manehna terus lempang maju ngaler teu karasa manehna geus aya di pagunungan Kendeng nu aya di wewengkon Banten. Kulantaran harita kabeneran poek bulan taya harepan bisa laju lumakuna geus hampir kurang leuwih sabulan setengah manehna leleumpangan tinu teu nyaho kana kamana piloseun kawantu asuk-asrukan di nubala tungtuna reg si boncel ngarandeg ngarahuh ambekanana bawa ningkuripuh perih beteng tepuguh rasa kenana kabeneran baranya eking kilaban berkat tenjo tejauh tidinya ayah saung sanggom sisi remak ripuh-ripuh oge maksakeun maneh mururang gontea rek ngadon sare kulantaran ranggon reon atuh tekaureup sare katambah-tambah awakna nyeri jeung sukuh ramed ku cucuk si boncel teh cidekul bae ari geus baranang bentang mah bari ngurutan suku ngingat-ngingat ka mana nya ieu pilampaheun. Curucud cipanona nyurucud inget ka indung jeung ka bapakna. Picerikeun mani asa ngagarenduk karasana. Bawaning kuna langsa. Ras kana takdir mana balangsa kabina-bina teuing. Rebun-rebun keneh geus indit deui. Turut-turut leuweung maju ngetan dina ingetanana ka mana bae. Vibrasinana mah asal ulah kararung balik deui ka urut tadi. Barang keur ngabaheuhay handapeun kihiang dina lengkob, kadenge sada anjing manting ngengkengan ti kajauhan. Haok paninggaranana hawar-hawar,
korejat si boncel cengkat bawa ningku bunga. Neges-neges ka mana tujuan anak udagan eta anjing. Bekelila beki deket sora anjing teh. Rupana geus kana mumunggang pasir. Si boncel taki-taki. Nyekel gegendir tina tangkal kopi. Tetela mencek teh lumpatna kalebah manehna pisan. Da puguh liliwatanana. Hok si boncel milu haok. Nenjo aya nu megat mencek teh mali ka tukang gok jeung anjing-anjing nu ngarudag. Mogok we nyamberan anjing-anjing, anjingna parlit marantingna deui bari ngalalingker kana tunggul. Atuh ana disamber teh jeleng nyincet. Ningal seukeut na si Hung mencek anu kawas loncer. Moal salah sekali nyamber oge mun kena kana beuheung atawa kana kekemplong si Geboy tangtu sapatna. Si Geboy ngaran anjing mitra. Tangkal tepus mah rabeng kawas dicacar ku parang seukeut bae. Kabeneran dina mencek keur meujeuhna ngopepang. Jol paninggaran nu ngaping anjing-anjing dararatang ngurumuy tinu bala. Barang mencek nenjo jelema cul anjing-anjing piur nyamber jelema. Tapi bubuhan paninggaran rikat pisan jeung cetkeunana bari habak puhu ceuli mencek teh diteunggeul ku gegendir. Bruk bae rubuh diburu ku anjing ditekuk. Geus kitu mah mencek nu keur ngaleh-leh teh lekek bae dipeuncit ku paninggaran. Ayeuna anjing nu ngegel ngancing kana punduk mencek teh dikuprak-kuprak sina lesot. Mencekna dijungjungkeun da disontrolan bae ku anjing. Mencek teh henteu direcah harita. Sanggeus ditalian sukuna sadua-dua nu hareup jeung nu hareup, nu tukang jeung nu tukang, tuluy dicorok kudahan kai rek digotong guluntunganana. Barang kerecok keneh cala carita paburu teh. Kurumuy si boncel nyamperkeun. Alah gedenya mang, paingan anjing-anjing teu warani narajang. Ya jang, tuh mani lebur kitu urut mogokna oge. Kukuring di pegatan nama, mana balik deui oge ieu mencek teh. Tadi nama rek mabal ka ditu kalebak, cek si boncel. Inya osok segala kabenaran puguh. Ari hade ini tante kawantu numbuk dina ga numpi. Ari ujang anu ti mana ye, mana hideung mang megatkeun udagan emang. Tebih rorompok mati kandang wesi. Ampuh kandang wesi Garut. Nah mana lampar teuing ieu mah geus dikundung kandang atuh ieu mah geus darah Banten ujang. Ari ayeuna nu matak aya di leuweung luang liwung kieu keur naon atuh. Puguh kepaider kuring temang. Tos lima poe asuk-asrukan atuh teu kararaban sanggup pisan dina jero lima poe teh. Ngan ngadahar bongborosan wungkul. Aduh karunya teuing atuh. Atuh ayeuna oge hayang daharnya. Pek geura dahar kadinya. Tah da gede timbel mah jeung sambel bubuk deuih geura uyah mungkus tuh dina bungkusan jimpo kop kadinya entong asa-asa. Celebek si boncel dahar diriung ku paburu sabaturna cacamuhilan maningali med poho di kaera. Thank you.
geus dahar mah. Mending milu we ka Gunung Kancana. Kulah apluk-aplukan di leuweung. Kuliah disepah maung ke. Cek paburu nupang kolot na cuma rita kasih boncel. Atu akhirna mah si boncel milu ka Gunung Kancana. Si boncel ngararebna di Gunung Kancana teh henteu lila. Maksa permisi rek wangsul ka kandang wesi lantaran geus lami teuing ninggalkeun indung bapakna. Geus sono pisan. Inditna ti Gunung Kancana teh ngulon nyorang leuweung geledegan mapaya jalan satapak. Tapi kulantaran teu nyaho jalan tungtungna sasab teu nyaho kaler kidul. Menang sababaraha poe si boncel turun gunung unggah gunung. Barang hakan sapanggihna babakuna bongborosan. Ari sare seseringna nyelapkeun maneh dina tatangkalan sabab dihandap mah sieuneun ku satogala. Dina hiji poe manehna anjog ka hiji puncak gunung anu awas ka mana-mana. Di kajauhan katenjo ting arlencelo kawas lembur beh kalerna marakbak jiga gedong-gedong. Katohan si boncel barang nempo lembur geus taya hingga nah. Leungit ka capek, leungit ka lapar. Tuluy mudun gagancangan kabeulah ditu muru kanu marakbah. Teu sabaraha lilana jol datang ka sisi jalan gede. Breh manggih warung. Harita si boncel ngarasa lapar lain dikieuna. Rek meuli kupat teu boga duit, rek jajaluk teu kaduga ku era. Tungtungna mulungan cangkang kupat dilemetan remehna poho dikageuleuh awahing ku lapar. Tukang warung barang nenjo aya nu ngalametan cangkang kupat jeung pakeanna rubat rabet jadi jipaneun tuluy diusir bade carekan. Nyengkeur ka ditu. Ulah deket-deket ka dieu rujit. Si boncel indit ngajrig-jrig leumpang muntang kana padati anu rek ka arah garutkeun. Kuka beneran pisan ieu padati ngejugjug na ka Garut mitra. Ngalewatan wewengkon anyer jalan pos dan lestea mitra. Cag urang tunda heula si boncel nu keureuh di nu padati. Urang ayeuna kocapkeun waktu harita kacaritakeun di Garut keur rea tatamu. Menak tinu jarauh ti Cianjur jeung ti Sumedang kana uleman lantaran Kangjeng Dalem Garut ngarendengkeun putrana. Kangjeng Dalem Cianjur oge sumping diiring ku juragan kapala jeung ku pirang-pirang pangiring liana. Piisukeun Kangjeng Dalem Cianjur mulih juragan kapala geus paciweuh bae nguruskeun candakeun mulih jeung nyadiakeun kuda katut pigundaleunana. Harita kabeneran si boncel karak nepi kadinya mitra. Sanggeus mehna luntang lantung daun alun terus mehna ngadeketan anu keraramean ujug-ujug solongkrong bae si boncel ngadeusan ka juragan kepala sabab ditaruduhkeun ku anu rek ngagarundalan anu kapanggih ku mehna di alun-alun. Upami badai nganggo keneh pigundaleun abdi oge saranggem ngagundalan dugi ka Cianjur oge abdi mah badai ngiring bae upami di anggo mah. Cek si boncel. Syukur ari daek mah kabeneran gundal kurang saurang deui. Na urang mana maneh teh? Saur juragan kapala. Tebih rorompok abdi mah di kandang wesi. Kadia name dongkap sasapu gua abdi teh parantos 10 dinten henteu kararaban sangu. Juragan kapala ngahlas ngadangu pi ujug si boncel anu lenteh-lenteh bangun lungse. Terus miwarang si boncel dahar di warung sasebeuhna.
mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun manggangan dongeng urang teraskeun. Temangkuk saminggu ti harita si Boncel geus aya di Cianjur mitra. Cicingna di bumi juragan kepala. Demi gawena saperti keur aya di kandang wesi ngarit jeung ngagebeguda. Ayeuna mah awakna jadi lingsig deui, teu kurang dahar jeung tara aya nu nyiksa saperti keur di lemburna bareto. Selang-selang tina ngarit jeung ngagebeguda. Sok digawe di dapur sagawe-gawe tara kungsi diutah dietah deui. Singer pisan tiasa titip diri sang-sang badan tur dipikasih naker kudununganana sumawona kujuragan istri mah. Sakapeung sok mapag putra dunungan nuker sakola di sakola kabupaten mang mawakeun sabak jeung buku ari peuting mun putra dunungan keur ngapalkeun sibun ciboncel sok ngaregepkeun sarta sok nengetkeun pisan kana aksara-aksara. Malah mun putra dununganana geus mah ngapalkeunana si Boncel sok dipapatahan hana caraka jeung sok sina ditulis deui. Lila-lila mah si Boncel bisa maca jeung bisa nulis aksara Sunda. Diajarna getol pisan sabab poe saban poe mun salse tina pagawean anu baku sok ngadapang dina kokopan kosong diajar nulis. Hiji waktu juragan kapala sumping ka istal mariksa kudana. Dina sorog siradea aya merek aksara Sunda unikna gedogan siradea. Jol deui sumping ka istri si pelor ngaran kuda mitra. Aya deui merek nu tulisanana gedogan si pelor. Dina manah juragan kapala tangtu putrana nu ngadamel merek teh. Kaciri aksara-aksara na aksara budak. Tuluy putrana disaur. Ujang, geunang ujang ieu merek tehnya alus geuning. Sanes-sama, kenging pun Boncel manawi. Da bisa nulis kitu si Boncel. Tiasaun amat tiasaun da sok milu diajar ari wangi sareng abdi. Tidinya si Boncel disaur ku dununganana. Dipariksa saha nu nyieun merek dina gedogan kuda ku si Boncel ditunjukkeun yen eta merek teh meunangna sorangan. Si Boncel harita dipiwarang nulis dina bangkarak jamparing sindang barang pagar maneuh dipecahkan ku dudunganana kabeh bener sarta alus deui aksarana teh. Isukan mane montong ngarit Boncel milu kabae ka kantor bawa map kenu ngarit mah aliani, saur juragan kapala. Isukna si Boncel ngiring ka kantor jadi gandek purah mawa map kikilitrikan. Atuh yeuna mah lain tulas tulis dina sorog tapi dina daluang jeung sakur bangkarak dibaca dirarampa. Malah sok disalin sakapeung mah lila-lila mah macana lancar mitra. Nulisna oge geus aksara jadi. Dina kerepot juragan kapala sok miwarang ngaguratan serat ka si Boncel. Mimitina mah ngaguratanana teh sok emplog-emplogan. Tapi lila-lila mah sanggeus sering diwurukan kumaha metakeun kalam jadi alus. Malah terus nama lain ngaguratan wungkul jeung nyalin surat deui. Waktu juragan kapala diangkat kana patih didinya si Boncel dipundut ku anjeuna supaya jadi juru tulis mitra.
dina jadi na priayi kaciri katemenanana teh atuh nu jadi dununganana tamplok kepercayaan. Malah waktu juragan asesor diangkat kana cutak oge nya juru tulis boncel anu kaslir jadi ganti na. Jeneng asesor kaasup priayi luhur di jaman harita mah. Lila ti lila tina kauninga kapercekaan anak jeng kapinteran anak asesor boncel diangkat jeneng jaksa di Bogor mitra. Tina kerja di juru tulis keneh jaksa boncel geus ka utara nenggang tisa sama. Asuh tematak her atuh tematak heran munu jadi dunungan arasih nyaraah teh. Kauninga kunu tipayun kalempengan anak. Dina prak-prakanana cacampuran teu neng terege teu jiga paruruhan di ka tengah imahkeun ieu mah estu sieup kawas menak asli we. Malah rea sobatna gegeden luhur bangsa Walanda tina bisa ka bala kabale teu mangkuk 2 tahun mitra jadina jaksa teh. Jaksa boncel nampi nugraha panggung diangkat kana Bupati Caringin nu aya di wewengkon Kabupaten Pandeglang upami ayeuna namanya di daerah Kecamatan Labuan mitra. Ngaso heula mitra, ngaso. Mitra kaum dangu anu nuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Cag urang tunda heula carita si Boncel. Urang teundeun di andeuleum sieum geusan kahareup urang pedar deui. Ayeuna urang carita balik deui ka kandang wesi. Waktu si Boncel ngarit nepi ka sore teu datang bae. Kabeh pangisi lembur kandang wesi jadi ribut. Marlangeun sieun si Boncel geus maot ditekuk maung. Indungna teu eureun-eureun ceurik. Isukna kabeh lalaki ari ditnareangan
kusabab sangkaan maranehna si Boncel dibawa ka leuweung ku Maung. Maranehanana langsung arindit ka leuweung, kabeh guha ditempoan, kabeh jungkrang dipapayan. Tapi nepi ka sore si Boncel tacan kapanggih. Poe isukna neanganana diteruskeun tapi teu kapanggih keneh. Teu kapanggih hirupna, teu kapanggih mayitna. Kalawan pegat harepan maranehna terus baralik. Waktu keur baralik ngungun taya nu cumarita. Hiji budak ujug-ujug ngagorowok. Tah iya ya, arit jeung sundung si Boncel ya. Tah arit jeung sundung si Boncel. Nuker lalempang kabeh eureun. Tuluy nyalampeurkeun budak ngora nu ngagorowok tea. Katinggal kumaranehna arit jeung sundung handapeun tangkal waru. Oh bener iya arit jeung sundung si Boncel yo. Cek dudungan si Boncel. Tapi kamana manehnanya? Pasti geus dibawa ka Kumaung kaleuweung. Cek nu saurang. Tapi di dieu teh aya tapak Maung. Cek bapana si Boncel. Mun nya dibawa lumpat Kumaung mah tangtu tapak-tapakna bakal kaciri tetela. Sabab waktu eta teh hujan gede kapanan. Mun kitu mah ka mana atuh manehna teh nya? Cek dununganna sakali deui. Kumaung kami yakin yen si Boncel geus dibawa lompat ku Maung kaleuweung. Cek lalaki nu pangkolotna. Bener cenah cek nu sejen meh bareng. Mun kitu atuh taya gunana deui diteangan. Cek dununganna. Mitra kaum dangu harita pamenta ti Pa Boncel. Heh bapana Boncel. Urang sebatkeun Pa Boncel nya mitra. Harita pamenta ti Pa Boncel supaya poe isukna ditayangan deui teh bet eueuh nu ngadenge. Kabeh jelema geus yakin yen si Boncel geus maot. Karek bae da Pa Boncel nepi ka buruan, Ma Boncel geus buru mapageun sarta nanya. Mana anak urang teh? Sabar, sabar tacan kapanggih. Jawab Pa Boncel bari sasat meubeutkeun maneh kana babalean. Tuluy kumaha? Cek Ma Boncel bari ceuri. Jelema jelema geus moal nareangan deui lantaran maranehna geus ngarasa yakin yen si Ujang geus maot ditekuk Maung. Ojen ojen anak king anak Ma Ojen. Ma Boncel nyambat nyambat anakna. Sabar Ma, bapa yakin si Ujang masih kene hirup. Tangtu Ma Oge masih ingat si Ujang geus sababaraha kali menta idin ka urang. Rek menta eureun ka dudunganna nu bengis tea. Si Ujang hayang indit ngumbara keur ngadu untung. Manehna hayang jadi jalema. Kumaha geus kitu, Pak? Heeh, supaya bisa nyenangkeun urang cenah. Bapak yakin ayeuna manehna indit ngalaksanakeun cita-citana. Hutan anggur urang doakeun supaya cita-citana gancang dikabul. Sanggeus ngadenge omongan Pa Boncel, Ma Boncel kariinghakna bae. Manehna inget deui kana omongan si Boncel bareto cenah Ma Idinan Ocen indit ngadu untung. Muga-muga cenah Ocen pinanggih jeung kabagjaan. Mun Ocen jadi jelema beunghar atawa jelema boga pangkat, tangtu Ma jeung bapa oge baris minu senang. Kitu. Sabalikna cenah mun Ocen tetep bae ngadudungan kaeta nu bengis tea. Bae bae teu bisa nyenangkeun kolot, lain bae teu bisa nyenangkeun kolot. Awak sorangan oge laun-laun mah bisa jadi baris maot nang layuseun. Ku sabab kitu idinan cenah Ma Ocen indit Ma. Mitra kaum dangu bari nyusutan cipanona nu teu saat-saat. Ma Boncel ngagerendeng. Maneh ayeuna geus indit Ujang. Ocen mah. Ma teu meuli ngaduakeun
bunga-bunga ulo ng tayungan. Doang ba? Narangan. O, Jen. Ang poe kapoe ges kaliwatan. Ilang minggu kurunyung bulan lewat bulan kurunyung tahun. Kiwari tekarasa ngandek ges welasan tahun kaharepna. Dina hiji poe kalembur kandang wesi aya hiji padagang bangkelan, padagang barang-barang kolontong nyider kalembur lembur ngadon mondok di imah paboncel lantaran kapetingan. Peting nak memeh sare eta semah jeung paboncel ngarobrol. Omongna dina ngiderkeun barang-barang reak pisan tempat nugeus kapapai. Malah nepi ka Banten oge pernah cenah. Kacaringin oge kungsi didatangan. Basa kuring dagang ngider kacaringin kabeneran didinya keur aya raramean ngisrenan dalam anyar rame pisan. Tegung sisa tengah poe barang-barang kuring geus payu kabeh. Padahal hargana ku kuring ditaekeun dua kali lipat malah aya nu tilu kali lipat. Wah, untung pisan atuh Jang, cek paboncel unggut-unggutan. Gitu padagang mah mun keur untung teh omongna deui nembalan bari terus nuluykeun. Tapi mun keur sial seperti ayeuna yeuh keur dahar oge meh-mehan henteu aya jempling sakeudeung. Untung jeung sial teh si goreng geus suratan nasib nyapanya. Bener-bener eta teh Sujang, cek paboncel. Seperti dalam nu anyar dicaringin teh ya pak. Ya kumaha gitu? Cek beja anjeuna teh lain turunan menak. Anjeuna jelema biasa bae asal tidieu cenah ti priangan jenenganana oge henteu sae seperti dalam-dalam nu sejen ngan boncel ngan sakitu ngungkul jenenganana teh boncel weh sauted teraden temas mas saha jenenganana Jang, cek pa boncel kaget. Boncel pak dalam boncel. Boncel, boncel, mak boncel nuker nyepah milu kaget. Diukna pindah ngedeketan semahna bari pok ngomong. Anak kami nilongit oge karena boncel. Atu mitra tidinya mah kasemahna paboncel nyaritakeun perkara anakna nu leungit teh. Malah mah dibejakeun oge paniatan si boncel. Kajen teu pernah disakolakeun oge cenah tapi ari tekadna mah kuat. Kumaha awakna dalam boncel teh Ujang? Cek mah boncel. Jangkung, rada kuru mak. Rada hidung meureun katingalnya. Aya naon di pipina? Muntah salah pak, ningal dina pipina anu katuhu aya tanda hideung. Bener maneh anak kami si boncel, maneh nanti anak kami si boncel, cek ma boncel bari pek nyerande kana bilik. Tah, alhamdulillah geuningan diijabah cita-cita anak ing teh. Cek paboncel meh teu kadenge. Si Ujang geus jadi jelema. Pohara bapiana anu jadi indung mah. Cek maboncel bari nadahkeun leungeuna. Tapi teu bisa jadi dalam boncel teh anak emak jeung bapa. Cek kisema. Sabab nu jadi dalam teh pan kudu jelema anu pintar. Pintar maca jeung nulis. Sedangkan Ujang boncel anak emak jeung bapa kapanan cenah tadi henteu sakolanya. Bener kitu nama bener teh sakola tapi teuingnya. Bapak yakin pisan dalam boncel teh anak kami Jang, cek pa boncel. Enya Ujang yakin mah oge eta anak emak, cek ma boncel deui. Emak apa pisan si Ocen teh awakna jangkung kuru kulitna semua hideung jeung dina pipina nu katuhu aya tanda hideung gitu nu katilena katikalena ku Ujang oge kitu lin. Bener mak, bener. Nah anjeunna henteu enggal mapageun emak jeung bapak ka dieu atuhnya, cek kisema.
meureun riweuhun keneh kurea pagawean atawa meureun nyangka emak jeung bapa geus tak raya dikieuna jang, cek Paboncel. Kulantaran kitu alusna mah urang bae nu ka ditu, Pak, cek Maboncel. Jaringin mah jauh, Mak. Jauh ti dieu teh. Mak jeung bapa moal karuat. Moal karuat di jalanna di ditu. Ditungtung Banten, Mak. Cek kisemah tuluy diceritakeun kumaha jeung jauh jeung susahna perjalanan ka ditu. Tapi urang rek indit bae. Indit oge ka ditu nya paanya. Cek Maboncel. Mak geus sono pisan ka Hiwoncel teh. Mau di perjalanan oge teh penasaran. Hayu Pak, ira urang indit, Pak. Ulah Mak. Mak moal kuat. Keun engke mun kuring ka caringin deui, ku kuring baris dicaritakeun ka anjeunna. Yen Mak jeung Bapa araya keneh di kieuna. Jeung pohara nganti-nganti ka sumpingan anjeunna. Geus moal kuat, Mak, ripuh jalanna jauh, Mak. Cek kisemah. Henteu jang teh. Mak jeung Bapa kudu indit ka ditu. Mak geus tahan deui hayang netep banget si Ocen sakali deui sama Mak maot isukan urang inditnya, Pak. Paboncel dikitukeun cicing bae. Atina bingung, indit susah, henteu indit karunya ka Maboncel. Sakumaha teh nganjakalna manehna mun Maboncel maot samemeh ka hayang napikeun papanggih jeung nu jadi anakna laksana. Sanya nah manehna sorangan oge memang kacida sono nah kanu jadi anak ngan hiji-hiji nah teh sanggeus dibeuweung diutakeun dipikirnya-nya akhirna diputuskeun pikeun indit Maboncel bangun bungaheun pisan ngadengehna sanggeus kisemah terang yen Mak jeung Pabon sanggeus kisemah terang yen Mak jeung Pak Boncel maksarek arindit tuluy kumanehna diterangkeun ka mana nujuna jeung jalan mana nu kudu marenehna disorang ditulis di nu kertas diguratkeun lamun di nu jaman ayeuna mah dibere peta kitu nya mitranya kudu ka dieu lewat ditu kitu mitra harita mitra geus peuting pisan kakarak marenehna sarare. Di luar suara jangkrik jeung bebence di sarada. Angin leutik ngahiliwir nembak kana tatangkalan. Sedang bulan masih moncorong nyaangan alam dina peuting harita. Thank you.
Mitra kaum dangu setia menuju ngadangukeun mangga ngadongeng. Rere heula mitranya manggang bade ngaragot si kopi heula mitra sakedapkeun. Aduh mitra tos ngararopi mitra araya. Araya. Nuhun ari araya. Bismillahirrahmanirrahim. Gancangna carita. Ieu emak boncel jeung bapak boncel geuningan jadi leumpangna mitra. Bener perjalananan teh jauh. Geuningan bener jauh perjalanan ka Caringin teh. Eta bae sanggeus di jalana anu kurang leuwih aya kana 2 bulana leuwih malah. Kajen jauh teburung cunduk, kajen anggang teburung datang. Akhirna mah, emak jeung pak boncel narepi ka Caringin. Pakaian maranehna geus rubat rabet, sukuna geus barareuh, maranehna geus teu beda jeung tukang baramaen bae. Laleumpangna geus saripuh pisan, komo mak boncel mah, maranehna mah. Meh paregat pangharepan heueuh mah boncel memehna geus rek pegat pangharepan saking ku jauhna perjalanan. Tapi waktu maranehna terang yen geus nepi ka Caringin sumangatna timbul deui. Kasangsaraan nu kacida beratna nu geus kalaman di perjalanan saperti hilang ditiup ku angin. Rasa pegat harepan robah jadi harepan-harepan nu endah. Tanagana timbul deui harita mah boncel nu tadina leumpangna dipapah ku pak boncel ayeuna mah ngaradak bisa leumpang sorangan miheulaan. Maranehna tokroh-tokroh arasup ka pakarangan kabupaten. Saenggeus ngalewatan lawang saketeng atawa pantu gerbang gapura nya mitra. Aya gulang-gulang nu ngajaga. Buru-buru nyamperkeun maranehna tuluy nanya. Nah, saha aki jeung nenek teh? Betul wani-wani arasup ka dieu. Henteu meunang. Ampuh Raden, aki jeung nenek teh ti jauhna ieu teh. Ceuk paboncel. Teu mana? Jeung rek ka mana? Ti kandang wasi, Den. Datang ka dieu teh. Rek neangan anak anu leungit. Nah, asup ka dieu. Kami ngadenge beja yen anak kami teh ayeuna geus jadi dalem di dieu. Hah? Naon? Geus jadi dalem di dieu anak kami teh. Gulang-gulang seuring ngagak-gak. Bisa jadi dalam anak tukang jajal lukma tuh cager. Kami lain baramaen Den, demi Allah kami jelema biasa. Cek paboncel sedih. Tapi teu bisa jadi ibu rama dalam hina kieu mah. Cek gulang-gulang bari jebi. Den,
leuleuy geude maboncel cumarita. Harepan kami nu hina, mun endem henteu kabotan nini rek nanya. Sugan endem terang, saha nami dalem teh? Boncel atuh. Jawabna pondok. Kumaha badana? Jangkung rada kuru. Kumaha pakulitanana? Rada hideung. Nah, dina pipina nu katuh aya tanda hideung, tanda Wisnu. Aya. Tetela dalam teh anak kami. Bapa kami kamanehna mah geus sono pisan. Malum geus aya wasan taun teh papanggih. Cek maboncel. Gulang-gulang teh cicing sakeudeung katinggal manehna asa-asa. Tungguan bae ti dieu. Kuring rek ngadosela ka anjeuna, bawa teuing anjeuna keur kulam. Mun anjeuna aya kuring rek buru-buru unjuk yen aya nini jeung aki. Cek gulang-gulang. Teu nunggu dinyakeun tuluy gulang-gulang teh Indit. Sayang nyangkup si Ujang, Pak. Cek maboncel katangan bungahna. Manehna oge tangtu geus sonohon ka urang teh. Tangtu manehna baris nyengcirikan jeung ngarangkul urang. Cenah bari geuk diuk kalungsar dina lemah handapeun tangkal caringin anu iuh. Sajam can aya bae beja ti gulang-gulang. Sajam lewat saeutik oge lebong can aya. Geningan dilana ka gulang-gulang teh. Sabar mak, sekedeng deh oge gulang-gulang teh bakal datang jeung si Ujang. Jawab paboncel. Mak geus teu tahan deui dilalila ngadaguan. Hayu urang bae nu ka ditu, Pak. Heh, sabar atuh Indit bae sorangan ka ditu. Geus bapa ngadaguan di dieu. Cek paboncel kada keuheul. Kupedah maboncel teu daek sabar. Teu lila kurunyung gulang-gulang datang hari weus-weus bari pok nyarita. Ini jeng aki kudu buru-buru Indit dia dalam pohara bendu nak. Ini jeng aki lain sepuh nak. Saurna ibu Ramana anjeuna mah geus dilaparupus. Kulantaran kitu, ini jeng aki kudu buru-buru Indit dia. Cek gulang-gulang bari nunjuk lawang saketeng nitah buru-buru gerak keluar tidinya. Atuh mitra, mireungeuh pok-pokan ti gulang-gulang samodal kitu. Mun aya gelap tengah poe ereng-erengan sigana mah mak jeung Pak Boncel moal kagetkeun saperti kagetna dina waktu ieu. Lila maranehna teu lemek teu nyarek. Hayo gancang Arindit. Cek gulang-gulang sakali deui. Den, bejakeun ka manehna yen kami moal kaluar ti dieu samemeh pahareup-hareup jeung manehna. Kami yakin, yakin manehna anak kami jung bejakeun. Cek maboncel sedang maboncel terus kaguk-guk bae bari ceurik teu wasa cacarita. Bari teu ngomong sakecap oge gulang-gulang teh lumpat rek ngadep ka dunungan deui. Sabar mak, sabar. Cek paboncel ka mak boncel. Meureun gulang-gulang teh salah denge. Si Ujang moal kejem kitu, mak. Telila gulang-gulang teh datang ngiringkeun dalem. Waktu maboncel ninggal anakna, poho dinaon-naon ngan gorowok bae ngagorowok bari lumpat rek ngarangkul. Oce, oce nanaki. Nah atuh, ana seak jekuk bae ku dalem boncel teh ditejeh. Nepi ka mak boncel nang karak bengkang manehna ngajerit panyenyerian. Saha maneh wani-wani ngaku anak ka kami? Cek dalam boncel bengis. Oce anak ieu mak. Mak manuh geus ngandung hidup salira 8 bulan manuh geus ngagedekeun hidup. Sing inget Ujang ieu bapak, bapak nu ti barang Ujang ninggalkeun dunungan anu bengis teh. Tu boleh neangan hidup ka mana-mana. Ti hari tambah hidup kaleleban, berang petingan nyambat-nyambat ngaran hidup. Ayeuna hidup geus jadi jelema. Emak jeung bapa pohara bagjana jeung sonona. Teu. Kami teu boga kolot hina saperti maraneh. Hayo gulang-gulang, gusur ieu jelema. Gusur jelema gelo teh kaluar. Cek dalam bari nulak cangkeng.
Ingat anak king, sing ingat, cek Pak Boncel. Mitra kaum dangu, tidinya mah emak jeung Pak Boncel rame-rame digalusur keluar pekarangan kabupaten. Emak jeung Pak Boncel digusur seperti kasato weh. Geus di luar gedung kabupaten, emak jeung Pak Boncel kacida sedihna. Harita teh kulantaran Mak Boncel geus teu kuat leumpang sorangan, nya dipapayang dituntun ku Pak Boncel. Maranehna duaan leumpang lalaunan jumarigjeug ninggalkeun anakna anu dipiheman. Cipanon maranehna teu eureun-eureun murubut. Ya Allah. Bung Yabdi di bapa minta kiatan ya Allah. Cek Mak Boncel meh teu kadenge. Mitra kaum dangu satia nuju ngadangungkeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Ayeuna urang kocapkeun si Boncel anu geus jadi dalem. Ayeuna dalem Boncel sering uleung jentul nyarira. Kajadian ngahina jeung ngusir ibu Ramana teu leungit-leungit tina emutanana. Jerit ibuna waktu ditejeh ku anjeuna nyahyeng bae dina cepilna. Ibuna anu mikasih anu datang ti jauhna kulantaran sono kanjeuna, ku anjeuna lain diceungceurikan jeung dirangkul, malah dihina jeung diusir. Dalam Boncel humandeuar, "Beuh cilaka aing doraka. Kunaon diri era ngaku ibu ka anjeuna? Ibu nu nyusuan diri kuring kunaon?" Hawar-hawar ti kajauhan kadenge sorat ti kukur di pasir tongguheun kabupaten ngelak bae. Tikukur guk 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 guk, eta sora manuk kakupingna ku dalam Boncel mah kitu. Kaduhung aduh ras dalam Boncel ingat keur jaman anjeuna budak basa di kandang wesi. Unggal peuting memeh sare ibuna sok ngadongeng heula, dongeng raja-raja atawa dongeng sasatoan nu bisa ngomong cara manusia. Anjeuna kakarak bisa sare mun dongeng ibuna geus tamat, malah sakapeung mah anjeuna sok sare dina lahunan ibuna samemeh dongeng tamat teh. Dina hiji peuting ibuna nyarita dongeng Nini jeung Kuya. Ejek ibuna, jaman baheula aya hiji Nini. Eta Nini teh miskin pisan. Dahar sore henteu isuk, malehna hirup sorangan. Salaki jeung baraya-baraya na geus teu aya kabeh, sedengkeun anak teu boga pisan, cicingna dipoporogok sisi susukan. Gawena sapopoe ngalahar mis disusukan tea, jualan ka pasar atawa ka tatangga-tatanggana. Ladangna keur meuli sangu. Mun tatangga-tatanggana aya duit nya dibeli, mun teu boga nya eueuh nu meuli. Mun mayana gering nepi ka teu bisa ngalah remis poe eta nyongkrong teu dahar. Karunya nya mah, ceuk Jang Boncel. Dina hiji poe, ceuk mana nuruskeun deui dongengna. Waktu keur ngalah remis saperti biasa. Nini teh meunang anak Kuya sagede jengkol. Si Nini teh pohara kagitna anak. Sabab eta anak Kuya teh bisa nyarita saperti jelema. Omongna si Kuya cenah ni kuring ulah dipaehan nya cenah.
engke ma engke mun kuring geus gede kuring rek mulang tarima kana kasayaan nini. Si nini nembalan hade cenah ari kitu mah maneh ku nini moal dibaehan. Si nini nyahun pisan ka anak uya teh dipiara di hade-hade diwadahan dina jajambaran. Cai jeung parabna unggal poe diganti. Atuh beki lila kuya teh beki gede, barang geus gede batok. Kuya teh ngomong ka si nini, nu harita rek ka pasar ngajual harmis. Nini engke mun harmis geus payu, kuring pangbelikeun bibit waluh cenah. Kuring hayang melak. Ku si nini ditembalan hade, jawab si nini. Datang ti pasar si nini bikeun siki waluh sabungkus ka kuya teh. Kuya pohara tuhunana isukna eta siki waluh teh ku si nini nya titah kuya diawurkeun di tegalan kabeneran waktu harita teh musim ngiji tina sabungkus siki waluh teh ngan sasiki nu jadi mah jadina pohara montokna beki lila beki gede tuluy kembangna kembangan tuluy buahan buahna oge ngan sasiki kesare jang cek ma boncel nanya ke anakna. Dacan mak, teruskan mak, jawab si boncel. Waluh nusa siki teh beki lila beki gede. Beki gede beki kolot. Warna nak tina hejo geseloba jadi koneng kasoklat-soklatan. Dina hiji poting waktu si nini akan ngenah-ngenah nyopah. Uyuk-uyuk maneh nangadenge kuya nyarita sorangan. Pokna cena nun moyang abdi hoyong mulang tarima kasih nini letos miara jeng miasih ka abdi mugi moyang maparinan pituduh isuk-isuk pisan kuya teh geus ngahugangkeun si nini tuluy diajakan ka tegalan ngalawaluh nusa siki teh nini cena cek si kuya kasih nini tuluy pentingkan cina sing tarik cina etau aluh teh cek si kuya sedetang na kakabon gak sare jang encan, encan ma, terus ma cina kunaon kudu dibantingkan cina sakadang kuya cek si nini har heranon terus gitu cina cek si kuya piduduh moyang nin cina tembak si kuya aduh terus waluh teh ku si nini diala tului dibantingkan cata kerna ajaib waluh teh jadi gedung agreng lengkap yang isi nak salian etat di jerona ayah peti-peti nuasina emas jeng perak sini ni colohok heranun ojok si kuya nin eta gedung jeng isi nak kabeh milik nini cena tipoe iya nini tekudu ngalah haramis doi nini munang senang-senang terus satu lui nak nepi kamaut na sini ni hente kekurangan sandang pangan. Gularup ujang dongeng nagus tamat cek ma boncel ke anakna bari merubut si panon dalam boncel ngegerendeng manehna ukur kuya satu ngarayap tapi hatena pohara mulyana ari aing manusia jeng bupati deh lain bayan temulang tarima tapi malah ngahina jeng ngusir indung bapak numi kasih aing tila letik ya Allah mugi abdi dibapalin kesempatan kanggo ngal berdosa ya Allah. Mitra kaum dangu, poe geus kasilih ku minggu, ilang minggu kurunyung bulan, dina hiji poe, dalam boncel kata rajang sakit atil sakujur salirana. Tadi nama dianggap atil biasa bae, tapi lila-lila kenyataan, taya obat anu mati, dukun lepus para jisakti kabeh dikumpulkeun. Tapi jempe jeng rehe ubar tayanu mental malah kasakitna beki parna lantaran eta kasakit dalam boncel pohara sangsarahana calik teraos ngadeg oge teraos pananganana gegetret terus sakapeung nepi kalali make pakaian boh berang boh peuting meh teu tiasa kulem socana baleer beureum
socana jaleer berem jeung ngucur cayan bae, salirana anu langsip teh beuki langsip bae, anjina teu oleh rumahu. Aduh, moal salah ieu kasakit teh lantaran doraka. Aduh, beuki lila kasakitna geus meh teu katahan deui. Lamun kieu bae aing bisa gelo, duh ma, bapa apunten putra ma. Cenah bari ngarahuh. Ayeuna anjeunna geus gilig rek ka kandang wesi, rek nyuuh ka pangkonan Ibu Ramana, rek nyuhunkeun ampun. Atuh mitra, gancangna carita mitra. Gancang harita teh diayakeun sasadiaan. Ponggawa-ponggawa anu kudu ngiring ditangtukeun. Kuda-kuda boh kuda tunggang, boh kuda umbal dijagragkeun. Pakaian anu aralus keur Ibu Ramana disadiakeun. Nya kitu deui kadaharan-kadaharan nu ngareunah. Boh keur bekal di jalan, boh keur oleh-oleh ka ditu. Dina poe anu hade rombongan dalem boncel teh berangkat mitra. Dalem mah lantaran teu damang ditandu diiring ku ponggawa-ponggawana terumpak kuda. Sababaraha kuda umbal pinuh kumuatan dicaringin banten terang mitra caringin banten teh ayana di suku gunung Pulosari tepat nama di daerah Labuan Kabupaten Pandeglang urang teraskeun dicaringin kalembur kandang wesi di Garut Kidul teh lalampahan jauh pisan rombongan anu alut-alutan mapaya jalan pos timimiti kaluar wewengkon caringin beras kamandala wangi terus ngelewatan wawongkon batu Quran Cikoromoy. Tidinya mah beras kamengger terus mengkol kakenca ngejuk-juk ke pusir dayuh Pandeglang. Terus mengkol kakenca ngejuk-juk pusir dayuh Rangkas Bitung. Tidinya mengkol deh kakenca ngejuk-juk wawongkon Gajrug. Terus lurus nuahina beras kajasinga. Tijasinga rombongan rehula sakereung. Rarereula kekocapkeun kumaha reureuhna dina wanci paso sore rombongan geus miang deui ngajugjug ka wewengkon Cianjur terus mengkol ngetan ngajugjug ka dayeuh Bandung ti dayeuh Bandung rombongan reureuh deui sareng sinareureuh geus kitu mah neruskeun deui perjalananna tuk akhirna anjog ka Garut. Mitra kaum dangu anjog ka kandang wesi rombongan teh langsung ngajugjug ka imah mak jeung paboncel bae henteu ka mamana deui tapi naon nu katingali ku dalam boncel imah sepuhna ngan tinggal urutna bae malah geus jadi kebon eurih sadedeg sadedeg ti urut tatangga-tatanggana dalam kenging katerangan yen emak jeung bapak boncel samulangna titas neangan anakna teh gararing telila tuluy maraot meh bareng maotna oge ngadangu bejak kitu dalam boncel ngajerit les bae kapiuhan sanggeus emot deui anjeunna lumpat bari gegetret ngajugjug ka pajaratan emak jeung pak boncel kanu pajaratan kolotna gabrug ngarangkul tutunggul Ibu Ramana tuluy nyuuh kana tutunggul ibuna ngegukguk nangis kanyenyerian bari nyambat-nyambat Ibu Ramana nyuhunkeun dihapunten. Ma, ma bapa hampura, hampura cen hampura. Ma. Tungtung carita sarira dalam boncel akhirna pinuh ku kesrek dugi ka pupusna kaum dangu dugi ka dieu dongeng dalam boncel ditamatkeun
Hatur nuhun kana pangrojong khususna ka subscriber dongeng Sunda Mang Anggang oge kasadayana anu tos setia manco boh ti wewengkon Banten, Bekasi, Karawang, Purwakarta, Bandung, Sumedang, Sukabumi, Tasikmalaya, Ciamis, Banjar, Jakarta, Depok, Kuningan, Sumatera Selatan oge anu ti Jeddah, Singapura, sareng Taiwan, Garut, Bandung sadayana lah nya mitranya anu ti Kalimantan oge kamari aya saurna campuran Dayak Sunda anu ti mana luar negeri oge seueur nya anu ti Swiss pon kitu ti rancamanya sadayana welahnya henteu kasebat kini hiji-hiji sadayana nya ngahaja Mang Angga ngadongeng sanes ku tiasa sareng jago ngadongeng sanes ieu mah hitung-hitung kanggo mulangkeun ka tindeung pangbeberah manah sakantenan ngamumule bahasa Sunda supados teu kasilep ku jaman teu katutup ku mangsa. Mugia ieu dongeng aya pulunganeunana kanggo para pecinta dongeng Sunda nu aya di tatar Sunda khususna Jawa Barat sareng Banten. Kumna kapala wargi sadayana di mana bae ayana, pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan mulus rahayu berkah salamat. Atuh sakali deui Mang Anggang nada dihapunten, bilih aya lepat basa lepat carita, oge bilih aya nu kasebat tempat sareng nami anu sami, da ieu mah ngan saukur dongeng. Teu aya patula patalina sareng anu sanes-sanesna. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios.